Kieu anu teh urang teh rek ulin ka kebon. Da ieu aya dulur-dulur tuh. Dulur saha teh? Hah? Dulur saha? Oh, dulur batur eh mana? Paduli teuing. Babeh jenglot. Tah, si ieu hiji tah. Hiji urang itu teh. Opatan limaan ke depan hiji deui mah di ditu nyusul ke. Keur modal. Pucuk ku eta kuku. Heeh. Heuh ayeuna mah ulin ka kebon da naon? Mangpeun kerjaan. Hiji mah depok tumila. Anjing mah capeknya. Sejauh vlog. Anjing jadi tuh ka dieu. Heh, sugan teh. Mang, ka mana, Mang? Keur naon sia? Ya, Aya nongkrong. Ulin aing ah. Minum di Aing imah. miluan tadi dia ulin ah. Sejenak. Ai eta saha eta? Hah? Eta Caki bedegong. ka dieu atuh. Ki, Ah, ki, di ki. we da ka tambor ka eunteungan. Lain. Mana ciga bapak tuyul. Musekel. Pan anakna eta. Oi. Bapak sia ieu teh. Dihapus emang tatona. Lain meni goreng patut. Eh, kumaha we budakna. Ayeuna mah pan geus lobaan kieu heuh. Urang tadi nama rek ngala iwung. Aya abah nih kala naon? Parawan. Keur naon iwung atuh? Hah? Keur naon iwung? Jang ieu ning di jalan. Lain di jalan ning sok aya ning pakai setopan. Oh. Emang nih naon abah? Ah, neangan naon e kolot mah kaleuweung. Heeh, sangkan jadi menang itu nya. Menang ku cubung meureun. Menang ku cubung, ku cubung. Maneh rek ngala naon ya? Aing ngilu ulin we. Aduh, sia mah. Nah, atuh urang bawa aing. Ah, da rindu atuh. Cintanya si eta teh nih kangen. Soleh. Ki, di mana Ki? Ya, ulin we aki-aki mah geus kieu mendingan geus Oh. teu hayang ulin kaleuweung gitu. Oh, eta nya untung geus munglak aki Oh, mah. da Kaduga keneh leumpang. lumayan jang aduh. Mekal cai teh Ki. Henteu ah, haus tuh hayang minum. Aduh, urang ge nyata sarua capek di ditu leumpang. Eh, sia ka mana wae nih lila. Nyokot kopi aing. Hayang minum. Heuh, haus. Geus eta enak urang mangkat ah. Hayu. Yuk ah. Anjing, atuh. Mangkat enak mah. Sama bisi kaburu burit. Capek sia. Ya udah Hayu guys, urang init guys. Urang neangan hakaneun. Aing nek si ieu ah, mau si Aki ya. Oh, beuteung lapar deh ah, anjing deh. Mang, Rokok aing ngageukeun eta. Ngageukeun bebenyit lah. Ieu deket aep nu kasep. Lain aep emang. Taslim no. Oh, taslim. Ayo kan. Mana nih? Nang nang nang. Aya kan? Hah? Iya kan? Ya anjing nu di dieu. Moal nu bogana. Hah? Nu bogana. Ya. Awas aing heula. Ayo. Mana tangkal-nangkal? Anjing eta nangkal. Ka mana? Aing teh teh ningali aing. Eta goblok pan ieu teh nangka tadi heula ku sia di dieu. Oh, itu lesot. Yeh, coplok goblok. Anjing menang. Asak teh, asak. Eta anu di luhur di teang wae teh. Hah? Ya, sia taikan. Ayo. Bisa aing naik ge. Aing bungu ku sia. Are anjing ngabur. Oh, cek aing oge. Yo, ngalang ka ku aing ngaliko. Wah! Anjing kolot wae sia mah. Anjing kolot wae. Cik, dorong dong aing. Anjing. Goblok. Anjing nak. Aduh, aduh. Jelema dorongna anjing. Ah, leku kolot. Kolot, kolot. Oh, kolot. Aduh, anjing. Ah, anjing. Aingan, aingan. Sok, aingan. Was. Kumaha naik. Wat namlok nu eta mah beda. Buat hese naik nu kitu ge aduh. Anjing. Astagfirullah. Eh, Allah. Aduh, anjing. Bantuan anjing, lain curi-curikeun. Bantuan ngeluk betul. Aduh, aduh, aduh. Coba wah ku aing orang rupiah heula ya. Ya, sok, sok. Bahaya eusian gimana kata ieu. Kumaha itu, Pak? Hah? Dik di kumaha? Hah, tong ditaekan ieu mah. Tang tuh. Gitu. Hah? Ayo ieuan. Naon? Eh nangkaan goblok. Naon Asia. Sugan aing lah ya. Naonan goblok ah. Ya aya nangkaan, tangka nangka. Oh iya deh. Heeh. Aduh, bae ah anjing ini ah. Wang neangan deui ka nu lain. Kalau dari tong nangka mau kena foto itu. Bingung. Aing ditipu wae ku si Abah eta mah. Ngala nangka eueuhan. Cak anjing deh ah. Ayeuna baruruk deh. Tak ku aing tinggalkeun aing sumputan ah. Lieur. Oh, jaga Si eta teh si Kemed jeung si Jenglot. Teuing kok aing bareng. Heueuh, bieu teh bareng tepak rag-rag dina nangka teh eueuh. Urang neneangan. Anjing lari pukulan babatok budak teh. Teangan mah. Teangan atuh sia. Budak aing si Kemed teh. Nah, atuh teangan. Eta ning si Kemed. Ngadoreksa. Oh, sama anjing aing Naon neneangan. Sia kamararana di teangan teh. Areueuh. Udah aing dibobodo wae. Gawekeun ya kalau teh. Aya ku ayana baru. Ayo kehed. Urang ngalah deui di ditu. Geus, tong kikituan aja. Aing jailan barudak teh oh. Kemana barudak euy? Katonggok itu. Ayo ah. Tuh, jangan katonggok. Ku aing teangan teh eueuh. Aki-aki mah anjing lenglet. Beda atuh tah, anak muda seger. Taripu anjing ah. Ayo urang anak naon di dieu? Anak monyet. Anak monyet mah. Eh, saya turun sia. Ke monyet kade monyet. Ku aing dibabuk guys sia kelakuan teh. Eh. Tongkat Ayo tuh kayak buru-buru ka dieu. Kemana? Oh, kang katonggo. Tonggo. Heeh. Capek atuh kela. Wah, capek ente. Kenapa Tengah kuku capek. Eh, ka mana? Aki-aki bedegong teh si goblok teh si anjing teh. Teuing ngajak wae. Enam atuh. Oke, oke atuh. Capek teh. Anjing, kuat. Hayang nunggu leh. Ieu nyebutkeun teh capek. Nyumput geus ku aing digebah barudak teh lah. Tuman ting sok ngaganggu ka aing wae euy. Baik diganggu deui ayeuna mah. Si Aki kemana nya euy? Euy, leungit aki teh. Aing teh si Aki eta bingung ting ka. Anjing, aing teh jago. Aing teh naon? Aing Anjing, ngateruas aing. Anjing, gitu mah. Parahnya teh naon euy? Eta teh goreng patut teh papat tuyul anjing. Tuman aing tadi ngajailan ka aing teh da. Eh, anjing, malas kalau. Sisa, sisa mah, sisa mah. Tong Tong karunya, karunya. Keur mang sekolot coba penek. Geus munglak dua anjing. 6 lalu sia ba awewe kali. Awewe takal panesta Ah, awewe sugan teh sia mah. buta aing. Kemana anjing geus salilahkeun Lalu sia, kehed. goblok lalaunan lalaunan. Aing tinggaleun eh. Ya! Ya! Anjing. Aduh, anjing. Itu keur naon, itu keur naon itu. Mok lejet. Mok lejet. Jangan ganjal huntu sama teh mah. Ganjal yang waduk. Oke, ayeuna mah. Mang, mang. Ieu sia rame ku aing di jailan di dinya aing tajleng ti luhur kan ngaracung. Kudu rek ngajailan, jelema sok ngajailan. Nyeri anjing. Tuh, aduh. Nurutan emang nang tadi. Ayeuna mah urang ka ditu lah ka saung heula. Nah mah. Urang ieu heula. Shopee heula. Anjing, kopi. Heuh, aing jauh-jauh apruk-aprukan ka ka leuweung. Efek. Hah? Efek. Kieu we sia. Oh, teu parorogoh anjing jijik ka leuweung rek naon teh aing mah. Atuh ning bieu oge uah hasil aya lejet di ala. Jangan nyel huntu jeung yang tai. Udah lah hiji mah jadi duit temen ah. Apan urang boga ieu tuh meunang piduiteun mah tuh tingali. Bentul. Lain bentul eta bakatul. Jadi duitnya kudu sabaraha tangkal eta mah kudu baribu tangkal. Oh, nu kitu teh. Jadi duit mah heuh. Nah, urang mah tilu tangkal ge jadi ya. Tangkal ganja urang Oh, tilu ge ganja mah jadi. leuheung menang pake udud. Tuh ayeuna rek ka mana? Ayeuna mah ngebakol heula nya. Ngebakol heula we majang lah daripada urang. Cok kasep pembarako kasep. Tah. Tah bako tah. Tai eta mah. Caci. Bako teh. Ah, abah lapar teu? Henteu da di Lain. lapar naon. Lain kieu. Lain lapar naon lapar naon. Pan ieu aya suluh aya tinggal durukan. Mau sampe. Oh, urang maling sampe. Heeh, maling-maling. Teu saha maling sampe? Ah, teu saha. Teu saha we da ngaranna ge maling sia teh. Teu si Junet we nya. Mun teu sorangan lain maling. Naon teh? Heuh, nya ngala. Ah, ai ai teu batur maling eta ngala sarua. Heuh, ngala teh mau karena. Maling jeung mau kan beda jang. Kumaha cing jelaskeun. Ai maling mah teu batur mau teh sorangan. Heeh. Cik atuh kehed neangan sampuna ku aing. Cik neangan. Ih, ini tadi kita deui kumaha. Bae aing rek neangan tah ini tempo. Ya, semua lampu ku aing anjing. Aing Wah, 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 wah. Kela, Wah, kela, wah. Wah. lain pingsan tambah isan. Ah, moal tulus ah hujan. Wah, Balik deui ah hujan, moal tulus Hujan. mau sampe ah. Hujan. Ah, duruke atuh eta tah. Ada eueuh sampeuna teu puguh di duruke. Bae mengangetkeun beungkeut. Ah, sulung geus meunang ini mah balik ayo balik ah. Balik ya ayeuna mah teh. Aing ngedang dauran geus meunang domba mah lecet. Oh, balik urang ge tah piduiteun geus meunang ah. Aing mah menang siji salak tah. Aing menang eta Aing we. main koneng. Gaun cau aing.